Tirisnya euy. Ngopi atau ngopi? Eh, oh, kopi can diinum euy. Ah, panas euy. Tiris ge mah geunah we euy. Tuh bos jeung eta tah kampe mantap gitu kopi mah. Tah, Mantap. kitu. Ari jadi warga. Kudu daek ngarona. Eh, ya Pak RT. Tadi ya Pak RT. Urang ya hayang euy. Ngopi ah. Ngopi ya sampe anu. Nya Pak RT hiap ka dieu Pak RT ngaeut. Sampeu puleun. Asaannya. Sampuna ngarona kieu euy. Hah. Ngeunah euy sampuna ge kieu palulang. Gurih-gurih nyoy euy. Sampai di mana heula atuh nya? Nah, sampai di mana euy ieu teh? Eh, teh lebakeun masjid. Hah? Atuh eta mah sampeu nu urang eta mah di dinya. Ku urang dipelak, dihaja dipelak disauran gitu. Nah, wani-wani ngalah maneh. Eh kitu mah sampeu ieu mah nu urang. Bawa we ku urang. Pak RT meni kada demes gitu. Sama jeung kopi nu urang dibawa. Eh, eta Pak RT tong dibawa kopi jeung rokona eta. Heueuh eta nu urang. Kaduli teuing ah, da sampeuna ge lain nu aing. Sugan mah RT ebel eta mah euy. Hayang di kieu RT na eta mah.